kaum girang we da atadir ge osok gitu. Osok pegang kalender eta teh cerita pengalaman budak santri haji mun nyeri hate cenah kunaon. Pas abdi assalamualaikum langsung hordeng ditutupan, panto ditutupan. Cek nu boga imahna geuwat tutupan panto tong gandeng beh majarkeun areueuh. Geus kajeun jihad. Jadi beda-beda mata kudu make retorika naon ge. Jadi kembali karena pokok persoalan tugas abeben ayeuna komo geus gaduh putra tilu putra teh opat duh putra geus opat istri hiji komo ayeuna geus gaduh putra opat istri hiji tugas abeben ayeuna harus menyelamatkan mereka dari siksaan api neraka. Timbul pertanyaan, pernah abdi ceramah di daerah Cianjur Kulanan Bandung dari Cianjur masuk itu nyebut lagi keur ceramah di Cianjur leungit senal jeung emer rek nyikat gigi eueuh onolna eta keur di Cianjur aya nini-nini geus kolot naroskeun ka abdi bisi di dieu aya nini-nini parawan aya nini-nini naroskeun ka abdi Aa Haji sorban palit sinden geuning ibu sini ini manggil ke abdi nyebatna Aa Haji pada non abdi panggilna Aa pada ningali abdi kasep kene bu abdi teh ngora kene baheula mah tadi saur Pak Kieu abdi teh disebutna mubalig cilik pedah baheula mulai ceramah ti 4 tahun gara-gara disebut mubalig cilik datang ka ayeuna awakna pendek wae tapi cek abdi teu rugi jalma pendek teh aya kaidah mengatakan al qasir nisful fitmah orang pendek biasana cerdas pedah naon nu pendek cerdas nu pendek mah otak jeung hate padeukeut punten sanes ngecek anu jangkung tapi keur ngabela anu pendek jadi nu pendek biasana pin nu pinter biasana pen cek si ibu haji geuning salaki ibu pendek tapi henteu pinter eta mah musibah eta pas abdi datang ka Mekah urang Arab ngecek ka abdi anta Indonesia naam Indonesia sogir Indonesia kosir Indonesia meleutik Indonesia mah pendek cek abdi ngece Arab tong ngece si Arab dasar si Arab belekok eta orang Arab disebut belekok alaka syukron dasar si Arab dibelekok-belekok ku aing kembali karena pokok persoalan eta sini naroskeun Aa Haji aya naon kita tadi Haji tugas bapak teh tugas orang tua teh kudu nyalametkeun anakna tina neraka leres ngan ini can ngarti pelebah mana nih sabenerna ari cara orang tua nyalametkeun budak tina neraka nya kudu kumaha sih carana nyalametkeun putra pabeben tina neraka teh kudu kumaha Kang Iwan di kana YouTube kan YouTuber Kang Iwan nah kayak tunjukkan kersih nah gitu mayan jadi artis YouTube nah, tapi tara mere royalti ka urang nama subscriber na geus loba gen urang nama can payu kumaha carana abeben tawang judulan bae ayeuna ya ceramahna siang ieu judulna cara nyalametkeun budak tina neraka kudu kumaha carana Syekh Muhammad Ali As-Sobuni nu ngarang tafsir Sofwatu Tafasir tadi masihan 4 langkah. Sabaraha cenah? Ada 4 langkah abeben nyalametkeun putrana tina neraka. Sabaraha cenah BC? Aya BC, BEN, Maijah, Cejojo, BAA, Bintin, Cetitin. Aya 4. Naon nu kahiji saur Syekh Muhammad Ali As-Sobuni nu kahiji nyalametkeun budak tina neraka nyaeta hiji adibuhum. Naon hartosna adibuhum kudu ngadidik
didik, naon cenah kudu didiklah mereka. Jadi gaduh putra teh kudu dididik. Jadikan rumah sebagai lembaga pendidik. Al-baitu madrasatul ula. Rumah adalah sekolah yang paling utama dan pertama. Berarti rumah teh abeben harus menjadi lembaga pendidikan. Mohon maaf, zaman ayeuna banyak orang tua berpikir rumah itu hanya sebatas jadi lembaga perekonomian. Seolah-olah fungsi ayah hanya bekerja mencari uang, jangan jajanan budak, indung balanja, budak kabayaran sekolah, beres tugas bapak mana yang ngan duit. Punten. Bukan hanya sebatas itu abeben. Memang abeben bekerja di pengadilan agama jadi jurusita. Jurusita? Tukang nyita kumaha urang bisa disita. Silahkan abeben bekerja, cari nafkah. Memang benar orang tua berkewajiban mencari nafkah, tapi tidak serendah itu. Tidak hanya itu, tugas orang tua bukan hanya memberi nafkah, tugas orang tua bukan hanya memberi uang, tugas orang tua bukan hanya memberi jajan, tapi fungsi tertinggi tugas orang tua adalah sebagai pendidik, sebagai Jadi abeben di kantor mah jurusita, di bumi mah jadi tenaga pendidik. TP, ayat TP, ayat TA. Tenaga pendidik, tenaga administrasi. Tak abeben orang tua orang tebu pendidik, bikin anak-anak itu pendidik. Kumargi orang tua teh jadi pendidik, otomatis kudu bisa nyontoan, kudu bisa Nungaran orang tua lamun hayang berhasil. Punten ibu, kenapa di negara kita dunia pendidikan belum begitu menghasilkan yang maksimal? Kenapa dunia pendidikan belum begitu menghasilkan hasil yang maksimal? Banyak orang berpendidikan tinggi, gelarnya S1, S2, S3, tapi pekerjaannya tukang korupsi, betul? Yang korupsi berpendidikan, yang maling berpendidikan, yang nipu berpendidikan, yang cabul berpendidikan. Kenapa? Karena rata-rata miskin keteladanan. Miskin keteladanan. Ai guru teh digugu dan ditir. Nu matak lamun ibu bapak hayang boga budak soleh, salamet tina neraka, koncina hiji, urang nu jadi kolot kudu bisa nyontoan kanu jadi budak. Betul. Punten. Jika mendidik dengan keteladanan, rasakan keberhasilan. Punten, orang akan kadang-kadang ngadidik teh teu contoh. Aya budak hayang soleh, indung bapana tukang salah. Leres. Makanya indung bapak kudu jadi cek bahasa Arabna jadi uswah, ustad mah guru. Uswah, ai uswah teh naon? Jadi telad dina naon wae jadi contona. Hiji uswah fil aqwal, jadi contoh dina omongan, fil qaul. Jadi contoh orang tua teh kudu jadi contoh pikeun budak dina bicara. Orang tua kudu nyontohan anaknya dina masalah nyari bicar. Kudu kumaha bicara nyontohan kanu jadi budak. Hiji mun nyarios teu kenging kasar, payuneun murang kalih teh bu. Leres. Ai ka budak tah lemes aya indung bapana kasar. Pan teu nyontohan. Bagaimana mau berhasil menciptakan anak-anak yang lemes cariosanana lamun indung bapa di keluarga deuk nyarios ka budakna ge kasar. Geus puguh budak teh ngaran teh si Otong, salotong ka dieu maneh sia. Atuh budak lagi nurutan sia. Leres henteu? Salade ka dieu sia. Aya salade, salotong. Punten. Nu matak di Pasanggrahan punten di lembur abdi aya budak umur 4 tahun sakola TK keneh nyarios karerencanganna kieu. Wah. Ka dieu kun pulpen nu aing sia mah.
ku abdi dipanggil jang atuh nyarios teh kasar-kasar teuing pokona teh da mamah jeung bapa ge osok hararitu paingan budak rek mangkat sakola mah minta duit cek indungna montong ka aing minta duit mah tuh ka bapa sia tungtungna budak nurutan aing jeung masih mending aing jeung sia ieu kelas 1 SD rek mangkat sakola ngomongna kieu anjing isukan ulangan anjing nu bener sapi ai si kuya geus apaleun jadi aya nama anjing sapi kuya sarakola berarti nu dialajaran teh aya anjing aya sapi aya kuya astagfirullahaladzim kudu nama budak teh diajaran ti pantog innalil menang nikmat alhamdulillah ningali pemandangan indah subhan ningali rerencangan gebis tina motor innalillahi ku abdi di bejaan mun ningali rerencangan gebis tina motor urang nu ningalina dianjurkeun ngucapkeun alhamdulillah nya nya aya hadis nangan can beres ngucapkeun alhamdulillah nah dengan catatan tong tarik-tarik teuing naon tujuanana alhamdulillah syukuran urang mah salamet gitu gejret labuh alhamdulillah salamet ulah gejret labuh alhamdulillah nah kitu mah diteunggelan urangna punten aya santri nu sok kitu aya nu sok unyang anjing aya onyet-onyet aya nah onyet ulah contohan ku orang tua hiji nyontohan dina cariosan teh nyarios kudu lem nu kaduana ulah sok ngajaran bohong ulah ngajaran aya orang tua nu sok ngalatih bohong ke anakna pasti aya di dieu oh teu aya teu ka dieu nya geus pangbejakeun bae nya punten Kang Kiai di pasanggrahan mah seueur orang tua nu ngajaran bohong ke anakna contoh budak hoream mangkat sakola bebeja ka indungna mah ali mangkat sakola hoream kumaha cek indungna nya geus nulis surat wae bebeja ka guruna gering kitu tungtuna budak nulis surat bapak ibu guru di sekolah saya tidak bisa pergi sekolah dikarenakan sakit minggu harapna budak hoream mangkat sakola geus teu bebeja di ka indungna nulis surat sorangan ditanda tangan atas nama bapak anakku sorangan teu kira-kira bebeja ka guruna bapak ibu guru di sekolah saya tidak bisa pergi ke sekolah dikarenakan kakek saya meninggal dunia atuh guru-guru jeung kepala sekolah ngadenge akina maot jadi rek ngalayad rek takziah ngalut ka imahna pas ngalut hareupeun pantok katingalieun ku akina nu diisukeun maot cek akina ngomong ka incuna jang nyumput maneh nyumput nyan habat kudu nyumput ki itu guru-guru rek ngalayad maneh teh sakola bebejana gering lain kumaha cek incuna justru aki nu kudu nyumput maki ai kitu kumaha sabab urang bebeja ka sakola aki paeh nya naha maneh bet ngabohong pan aki nu ngajaran pangheulana bohong jadi ulah sok ngaboh aya tante nu sok ngabarohong di dieu aya cik rek nanya aing ngabohong dosa tante ageng tante dosana lain ageng deui biah gede tingali dina hadis ayatul munafiki salasun idza haddasa kadzaba ciri orang munafik aya 3 di antarana nu kahiji di mana-mana ngomong sok ngabohong ngawadul ngubrus cek urang majama ngahuntu jaba zaman ayeuna mah ngabohong teh geus menjadi virus penyakit yang sudah mewabah hampir ke seluruh lapisan masyarakat bahkan cek abdi mah punten palurah ngabohong teh virus nu leuwih bahaya tibatan virus corona betul urang cenah virus corona berbahaya memakai protokol kesehatan korban yang positif banyak tapi mohon maaf virus ngabohong leuwih bahaya tibatan virus corona nu korban positif nage geus leuwih loba tibatan virus corona punten teu percaya sok leres kitu ai virus ngabohong geus mewabah sok hampir sadaya jalma geus sok ngabarohong ai mun virus corona mun hayang dites positif dan negatifna pan sok disueb Pak Hakim sok disueb di naon oh swab hasilnya positif atau negatif mun negatif berarti mun positif berarti penyakit aya virusan kudu isolas punten Pak Hakim Pak Panitra punten
mun ayeuna jamaah jeung santri di swab sadaya virus corona sim kuring yakin negatif hasilna. Tapi lamun jamaah nu aya di dieu di swab virus ngabohong. Kumaha hasilna Kang Kiai? Jigana teh positif kabeh. Positif kabeh tukang ngabohong. Teu percaya uang di swab ya ayeuna ya. Lamun positif hasilna kudu isolasi. Di mana isolasina? Di masjid. Tobat sing bener. Sok teu percaya ayeuna mah. Pidato bohong, nulis ngawea eka pengajian moal erek di mana ayeuna OTW di jalan padahal mah di imah keneh. Osok kikituanan. Tak positif eta teh.